Ieu jualan naon? Ayo mana? Itu tempo orang jual naon, banyak jual bonteng mah. Wah, atuh betul, we anak muda. Cuman teh jual naon atuh. Cih, ya. Nah, si arek meuli ka arek rasaan kan? Urang naik meuli, ieu mah rasaan we ukur bisi hasil. Sok atuh padangan tah sabungkus. Tah, gitu kehet meuli sia teh datang-datang anjing ku nyoke nyok rasaan. Bisa bungkus ya? Oh. Habis anak muda. Heeh tuh. Duku urang mah. Aduh, Panglima. Urang mules sih dari beuteung euy. Atuh kawas heula atuh. Dagoannya di dinya. Urang kawas heula. Oh. Mules. Ya dagoan sakedeung. Oke. Duh, ieu teh si anak muda. Kamananya lila-lila di nu kawas teh. Ah, kebenaran kayak duku. Jang, sabaraha sakilona duku, Jang? Anjir. Duitkeun euy. Si anak mudana urang jual ah. Jang, kalau ngahulang gitu atuh. Ya, ieu teh duku teh diican teu. Diical. Bare sabaraha kantong? Ya, 2 kantong we sok. On siap. Sakantongna 10.000 kan? On. Ya, atos Jang. On siap. Berapa? Iya Pak, sakantongna. Oh, Ya, ya sakantong deui. Iya, jadi. oh. On. Ya, atos kantong Jang. On siap. Hatur nuhun. On. Nuhun ya. On. Karaosan ya? On sok. Untung oge urang dasar otak urang mah otak bisnis. Panglima. Hampura. Urang mencret euy dari beuteung. Sok tenan on. Ya, anak muda. Duitna. Sakantong nya. Heeh. Rusuk itu. Usuk. Hampuranya lilanya. Sok tenan on da. Ya. Nuhun ya Panglimanya. Ayo anya anak Yo. muda. Yo. Ari oge euy. Heula. Ini acara da imeut euy sabeak dibeli sakantong padahal ku si Panglima teh. Tadi teh ditanya 2 keresek deui euy. Aduh, si Gana ieu mah dijual ku si Panglima. Panglima. Aduh, anjing. Kakak ieu mah lain untung kalah buntung. Aing bisa kacida juga ka imah jauh kene. Anjir, aya tukang ojek. Kurang boga ide, sampurkeun ah. Mang, aya berita penting, Mang. Aduh, aya berita penting naon, Jang? Abi, Mang, di piwarang ku bawa tiran abi tuh di ditu. Bade ngojek cenah. Aduh, kalarasan pisan. Yo, amang teh belum narik dari pagi. Ayo atuh yuk. Mon gaskeun Mamang gasing. Ayo. Alhamdulillah isuk aing ya. Kan menang-menang. Ya, ayo tuh, Mang. Mang. Ya, di dia. Tah, Mang, ieu penumpangna anak muda. Tah, ieu ojekna, soknya Cing Jongjon. Punten. Mang, aku naon ada si Panglima. Ih, apa naang teh tadi teh mewarang ka budak hideung. Tadi teh budak hideung teh ka abi. Tuh aya ojegeun di ditu cenah tah. Ieu teh akang nu arek ojek ka abi teh. Sanu bade ngojek kan? Abi mah tita tadi gitu dia juga ngararasakeun nyeri lamut ya. Urang mah teh hayang apa? Pokona mah urang ka dieu teh make bensin. Pokona mah semua ngojek kudu ngojek ka urang. Nah, dari kieu si ieu kumaha sih? Abi mah moal ngojek ah, moal. Teu nyawa naon aing mah sia kudu milu ka dieu. Aduh, naik. Aing ka dieu teh make bensin. Oh, macam-macam sok kudu naik ka aing ngojek. Itu, bro, si anak muda. Bro, terus balik naik. Sok, turun. Bakadegan ongkosnya. Mang, sabaraha kitu ongkosna, Mang? Gocap ongkos napan tadi teh 3 balikan ka dieu. Sok buru kadegan gocap. Mahal pisan tuh, Mang. Gawat buru kehet. Bayar gocap. Sok macam-macam ka dieu. Lila-lila teh buru ka dieu kan. Cuman Aing sapa sedih wae nu dirasa. Aing keur ngarasakeun hayang modal dah. Dipaksa di kang ojek ku si Panglima ah. Mang, bade ngaroskeun pami jalan Sulaiman teh paling mananya? Oh, Jalan Sulaiman. Ya, Kang. Atos we naik ka dieu kana ojek. Ameh terek ku abi diajabkeun. Emang sabaraha kitu Mang ongkosna? Lah, mira atuh cuma 100.000
Ah, mahal pisan 100.000 mang. 50.000 emang. Nyantos atuh. Nyantos naon mang. Nyantos naik sok ka dia. Sok ah. Ih, sudah teh nyantos naon. Sok, ayo. Antarnya mang ke Jalan Sulaiman ya. Heeh. Gampang sama. Tos ayo, lungsur ah. Lungsur. Heeh. Nah, mang, ieu mah kanu tadi deui jalanna. Bade ka Jalan Sulaiman pan abi teh mang. Pan di dinya tenangan Jalan Sulaiman lain. Tah, ieu jalanna. Oh, lo eta nu dirasa si Emang. Lain tak tadi atuh bejaan ieu Jalan Sulaiman teh gitu mang. Bari urang mau ngojek ka Emang. Pan abi mah tukang ojek, Kang, butuh pelanggan. Jadi ujang teh dibawa putar-putar heula. Beu mana dia kadikeun duitna? Ieu mah tukang ojek teh kumaha sih atuh urang atuh rugi mang. Itu mah mau rugi ke, mau untung ke, itu mah bukan urusan saya. Lu penting mah saya untung. Mana uangnya? Duh, aing yo, apes-apes teuing aduh. Nya atuh ieu mang yo, tah. Ongkosna 50. Yang bebeja teh tadi Jalan Sulaiman. Mang. Ada mang, tong hilap, kayak ojek di kabi mang. Lamun lain teteh awewena terus terang can hayang jadi bapak boro-boro rumah tangga ban geus puguh gawe oge teu boga ngan kusabab teteh awewena. Panglima, namaneh keur naon ka kaki cituan atuh. Itu cek indung maneh tuh geura nyangu. Ngomong pisan tuh anak muda. Urang ge keur asik nyanyi. Hoream jeung bejakeun we. Ah, maneh bener doraka pisan ka kolot. Itu cek mak maneh titah nyangu heula, geus nyangu tuh gegero, geus gegero ka ditu tuh ngarit, terus para belombana. Cek pisan urang mah kesenangan. Ngaganggu we, jeung ngaganggu. Lu teu ngaganggu. Nitah. Cih, namaneh kakak umak amuk gitu kan. Badengna sia sawana deui. Oh, si kehet. Panglima, ieu tinggalin ya HP jeung tripodna. Poho anak muda. Badengna sia. Ih, si kehet.